A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi kiram wa ila hadratin khususan Nabiullah Hidir alaihi salam balian bin Malkan wa ila hadratin khususan Sultan Auliya Syaikhuna Syekh Abdul Qadir Zailani qaddasallahu sirruh wa ila hadrati khususan Syekh Salim bin Syamil al-Hadrami wa ila hadrati khususan Syekh Nawawi Tanah Banten wa ila hadrati khususan Syekh Khalil Bangkalan Madura wa ila hadrati khususan hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari summa ila khususan Kiai Haji Mama Pakih wa ila khususan Jalani radhiyallahu anhum Allahum dunubahum musolihim wa kurahim bil barakatumul Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasadi suha jeung ari kagenepna tinu genep. Qiraatul Qur'ani eta haram maca Qur'an. Wa syurita jeung disyaratkeun fi hurmatiha dina haramna maca Al-Qur'an. Sab'atun surutin non 7 pirang-pirang syarat. Al-awalu ari kahijina qaunul qiraati eta buktina maca Al-Qur'an bilabdi ku ucapan. Wa misluhu jeung eta satengahna tina ucapan isyaratur ari isyarah al-akhrasi jalma anu pieu isyaratul akhrasi isyarahna jalma anu pieu al-mubhimatu anu mere paham liana isyaratahu karena sanyanyana isyarahna ya jalma pire mu'tadun eta dihitung biha naon biha ya isyarah ila pisalasati abwabi angin dina 3 pirang-pirang bab kahiji dina salat fala tabtulu maka teu batal salat biha ku itu isyarah wal hanasi jeung narajang fa iza khalafa mangka di mana-mana di mana-mana sumpah ya jalma wa huwa halna ari jalma natikun eta anu ngomong Allah yatakallama kana yen moal nyarita ya jalma summa kharasa tuluy pire ya jalma wa asara bi kalami jeung isarana itu jalma ku omongan lam yahnas makan teu naraja itu jalma wa syahadati jeung nyaksian faida asyara biha maka di mana-mana isara jalma biha kalawan syahadat la tuqbalu maka henteu diterima itu syahadat
wa isyaratun natki jeung ari isarana jalma bisa ngomong ghairu mu'tadin eta henteu dihitung-hitung biha naon isyarah illa fi salasati abwabin angin dina 3 pirang-pirang bab. Amanul kafiri kaiji amanat jalma kafir wal ibtai jeung mere fatwa kaan gilalahu secara diomongkeun ka itu natik teh ngomong lau ka itu natik atatawadau nah wudu anjan bihadal ma'i ku ya cai fa asyara maka isyarah natik anam kana sanyana kaula eta bener wudu aula atau wudu. Wariwayatil hadisi jeung ngariwayatkeun kana hadis kan kila secara yen diomongkeun lahu ka itu natik ana rawi nah ngariwayatkeun kaula sadayaan ka teh anjeun hadal hadisa kana ieu hadis pasarona maka isyarah natik kana sanyana kaula naam eta bener riwayat aula atau henteu. Wa kharaja jeung kaluar bil lafzi kalawan ucapan naon ma iza ajra di mana ngaberjalankeun si junub al-qiraata kana bacaan Quran ala qalbihi dina hatena junub. Karek hiji kasyaratna teh. Panjang hiji ge. Setik lah. Amang nyanakeun sorban kesang we ka kopot. Bodas. Hideung kita bodas hideung. Sekarang kita tulus ke Bandung teh ya? Mangkatnya hari tak? Hujan man? Nyanap di mana tadi itu? Dua kali hujan. Kuat sakit tuh, amang mah langsung tibral. Ngaji hari tak? Terakhir gojit tadi. Itu deh? Tadi. Ke Bandung? Ke Bandung. Hujanan deh. Kuat kan ya Asep? Amang mah kuat Asep. Wih, subuh gitu. Sare langsung. Gadang. Lebih enak can kurang. Entar tadi ya. Kamu mah kuat tapi kayak gituan kamar aja melehoy. Ya masih keneh nyaritakeun dina haram keur nu junub teh aya 6 perkara. Nu junub naon hartina junub teh nu boga adusanan. Haram kerja maneh nu junub gawe 6 perkara. Kayak haram salat, kedua haram tawaf, katilu haram ngusap Quran, kaopat haram mawa Quran, kalima haram cicing di masjid. Asupat naon kamar ini kalima haram cicing di masjid, aya nomor kagenep haram maca Quran gitu. Makna sebut maca Quran di dia teh kumaha maksudna temanya ulah ngaji gitu kan.
nu head game bisa ente nu head ngaji kaya ari ku ilmu bakal beunang. Wasa disuha jeung ari kagenepna tinu genep terakhir berarti qiraatul qur'ani nyaeta haram maca Quran gernu junub teh kagenep haram maca Al-Quran ngan dina haramna eta maca Al-Quran ayat 7 pirang-pirang syarat itunya aya syaratna cek saha saur Syekh Nawawi ayat 7 pirang-pirang syarat dina haramna maca Al-Quran keur anu junub boga adusaneun junub teh katanya naon cenah syaratna hiji-hijina diantarana al-awalu qunul qiraati bilabdi syarat anu kahiji dina maca Al-Quran haramna maca Al-Quran keur nu junub nyata macana bilabdi ku ucapan menang maca ku ucapan bismillahirrahmanirrahim mun hate kumaha menang teu hate menang berarti kalian ucapan hate kereteg dina hate bisa junub yang ngaji Quran hate katanya maka kesempatan keur urang ayeuna salit-salit nalar Al-Quran disingke teu bisa ngomong ya ketinggal eta bisi teu nempo geus kata Allah eta nempo ge kitu tak pang-pang-pang nane sasurat-surat teu parano heula surat Yasin engke mah ceurik lamun urang geus teu nempo geura hayang ngaji da teu ningali biasana sok hanyakal pan ayeuna kesempatan urang kudu rajin maca Al-Quran atau menang-menang 50 ayat sapoe teh gitu. Al-Quran taker no head mah haramna maca Al-Quran teh ngagaduhan syarat ayat 7 syarat diantarana kahiji gitu macana tulisan rojol kijaen teh jalma anu teu bisa nyarita pireung ngaranna kumaha cenah jengan da kuring mah teu bisa ngomong kuring mah teu bisa ngomong nu teu bisa ngomong biasana ko isyarah manehna hayang ngaji nepi ka bisa ngaji namanya kijaen junub pan ya. Terus kijaen teh junub maranan kumaha cenah eta kuring mah maca Al-Qur'anana oge henteu ku ucapan da kuring mah teu bisa ngomong kunaon atuh maca Al-Qur'an eta kijaen teh ku isyarah nah ku isyarah eta meunang apa henteu lamun posisi keur junub baca Al-Qur'an jadi maca Al-Qur'an ku isyarah walau alam kumaha bingung praktekeun nanya gitu maca Al-Quran ku isyarah di isyarah pepeta berenang wa misluhu isyaratul akhrasi eta saur Syekh Nawawi wa misluhu jeung eta satengah natina lapad isyaratul akhrasi ari isyarahna jalma anu pireu keur jalma anu pireu mah isyarah eta teh mangrupakeun nyarita anger sarua teu meunang itu kijaen junub manehna maca Al-Qur'an ngan kusabab teh bisa ngomong maca Al-Qur'an teh bari isyarah ku isyarah macana
sarua kawas maca Al-Qur'an anu kuli lisan lamun posisi junub mah ulah haram. Pan eta mah ku isarah. Nya pan isarahna jalma anu teu bisa nyarita mah emang nyaritana seperti kitu. Gitu. Isarahna al-mubhimatu. Isarahna oge anu kapaham. Nah itu. Kadang ngobrol anu teu biasa nyarita mah kunaon atuh. Deui berarti isarah. Mata maca Al-Qur'an ku isarah keur jalma anu teu nyarita mah. Ya eta macana teh ku isarah. Kumaha lamun posisi junub? Anger teu meunang. Pancek tadi teu meunang teh kudu ku bacaan. Heuh ku bacaan teh lamun bisa nyarita. Etanya haramna maca Quran kulisan teh lamun bisa nyarita. Lamun teu bisa nyarita mah ku isarah ge jadi haram. Kumaha cenah lamun aya mah teu bisa bisa nyarita tapi ku isarah. Kumaha cenah lamun kitu teh? Emang bisa gitu. Maca Al-Qur'an urang teu biasa gitu biasana ge di kulisan aya ku isarah. Can nempo nya kumahanya anu teu bisa nyarita maca Al-Qur'an ku isarah gitu maca Al-Qur'an kumaha gitu can pernah nempo ya kumaha ya gitu. Li'ana isyaratu mutadun biha li'ana isyaratahu karena sanyana isyarahna itu jalma nu pire mu'tadun eta diitung-itung disebut-sebut kaasupkeun nyarita kaasupkeun maca cenah keur nu teu nyarita mah isyarah teh. Jadi isyarah keur nu teu bisa nyarita mah kasebutkeun maca Al-Qur'an mu'tadun eta diitung-itung biha naon ieu isyarah ila pisala satin abwabin angin dina tilu pirang-pirang bab aya tilu perkara anu mana eta isyarah teu berlaku terjadi itu tadi maca Al-Qur'an ku isyarah gitu kasebutkeun maca walaupun ku isyarah keur saha keur jalma anu teu bisa nyarita. Tapi aya isyarah nu teu berlaku. Gitu. Di antara ayat tilu isyarah nu teu berlaku. As-sholatu kahiji dina salat. Pala tabtulu maka henteu batal salat biha ku isyarah. Salapan pepeta. Ayeuna seperti saya maca surat Al-Fatihah itu surat Fatihah itu rukun bacaan dina salat itu aya sabriji aya 5 rukun bacaan dina salat hartina bacaan teh berarti kudu kulisan jeung kudu kadenge kudu kareunge ku urang kumaha lamun urang na torek tong tarik-tarik teuing ajan ngogorowokan eta rek nyangar teh kareunge. Tah, berarti anu 5 eta kudu kareunge ku urang kudu dilisankeun tong di dina hate. Naon nu 5 teh? Kahiji takbiratul ihram. Nya, kalimat Allahu Akbar dina takbiratul ihram teh alifna lapat Allah, ra'na lapat akbar teh kudu kareunge sadayana. Itu wajib. Kadua maca surat Al-Fatihah. Itu kadelo maca tahiyat akhir kaopat maca sholawat dina tahiyat akhir kalima maca salam nu kahiji tah eta kudu kareunge disebut lagi rukun ucapan diucapkeun lisan kumaha aya salatna nu pire bari pepeta tah cek tadi nya
maca Al-Qur'an anu pireuk mah ku pepeta. Lamun eta nu pireuk kaayaan junub maca Al-Qur'an ku pepeta tetap haram. Ngan anu pireuk eta henteu berlaku lamun keur salat. Kumaha berlakuna? Ieu nu pireuk salatna bari dina bacaan ieu teh bacaan naon? Bacaan rukun ucapan teh kudu diucapkeun. Kan nu pireuk mah teu bisa ngomong. Aku pepeta we. Nah, batal teh eta? Teu batal eta. Lamun urang mah pepeta batal urang mah itu. Arita. Tanya. Jadi nu pireuk lamun pepeta dina maca surat Fatihah asal dina rukun we. Teu batal. Itu. Lamun keur dina luar itu mah dina maca Al-Qur'an keur junub haram. Gitu. Gitu. Walhana sijang narajang faida khalapa maka di mana-mana sumpah ye jalma wa wahanar ye jalma natikun eta anu ngomong alayata kalama kana yen moal nyarita ye jalma sumahar satuluy pireuk ye jalma wa syara jeung isarahna ya jalma bikalami kalawan omongan lam yahnas maka henteu narajang itu jalma. Ki Ahmad sumpah jed cenah cek si Ahmad teh nya kuring rek sumpah kuring moal nyarita salila 3 poe ibaratna. Sada 3 poe moal nyarita rek balem rek ngabatem we. Eta kan itu caritaan si Ahmad. Ya, Ki Ahmad nyarita sumpah Ki Ahmad ka Ki Jed bahwa eta Ki Ahmad moal nyarita rek ngabatem. Ari pas ka karek sapoe nyaan teu bisa nyarita bener teh. Anu asalna mah bisa ngomong, asalna mah ngobrol. Ngan sumpah kedanya ting naon masalahna eta mah. Ting mau kaya sugan. Ting mau awewena. Cek Jahit teh meureun. Man, mane mau awek deweknya. Euy, cenah urang mah teh. Gitu. Ini nepi ka sumpah 3 poe moal nyarita. Naik ku Allah dikersakeun. Karek sapoe ge sumpah teh bener teu bisa nyarita. Anu tadina mah bisa nyarita, ieu mah jadi kenyataan teu bisa nyarita. Tah, teu bisa nyaritana eta teh. Berarti kumaha tah? Ngobrolna make isyarah. Itu. Make isyarah. Faidah dalapa, faidah khalapa. Sumpah si jalma teh wawanati kon hanari jalma eta nu ngomong ala ya takalama kana yen moal nyarita cenah ya jalma ya si Jaid moal nyarita ya si Ahmadnya. Si Ahmad moal nyarita sumaharasa tuluy pireuk nyaan jadi pireuk kitu nya. Harasa itu si jalma eta nya si Jaid teh. Si Ahmad teh jadi pireuk. Wa sarabi kalame jeung isarahna eta jalma bi kalame kalawan omongan. Lam yahnas maka henteu jang itu jalma wa syadatin jeung nyaksian. Jadi dana naon isyarah eta mah. Dan itu diharamkeun gitu. Memang teu bisa nyarita tuh. Ayeuna haram mah anu dina maca Al-Qur'an keur junub. Keur salat kumaha bacaanana anu rukun? Teu batal, pepeta oge teu batal. Mun urang pepeta batal. Aya teh mah apa? Misalkan teh kieu erek dina bacaan. Katanya erek dina bacaan atau dina naon bae cenah kitu pepeta teu batal salat. Non maksudnya dina rukun itu misalkan teh si Jaid teh bisa nyarita salat weh torojol si bakar Jed
kunci motor di mana? Katanya, katanya, berarti ku isyarah tah, ngomong teh, nunjukkan ku isyarah di ditu, yang di kamar, yang di mana di itu teh, tah teu bata nu pira mah, gitu teh, lamun urang mah bisa ngomong, Sep, kunci motor di mana? Ata, aja teh ngomong kayak, gitu, eta. No pira mantep bata ditanya. Eta. Non teu napakan tanya anu sumpah anu ieu non lah. Sumpah mau bisa ngomong enak mau nyarita 3 poe kakarek sape teh bener teh bisa nyarita. Gitu. Wasadati jeung nyaksian jadi saksi. Pira Faida asar robiha maka di mana-mana isyarah jalma ku syahadat ku saksi jadi saksi latuk balu maka henteu ditarima itu persaksian anak wa isyaratun natikin jeung ari isyarah jalma nu bisa ngomong ghairu mu'tadin eta henteu dihitung biha naon isyarah latuk balu maka henteu ditarima eta no ya persaksian ku isyarah jadi saksi ku isyarah tunjuk gitu latuk balu eta henteu ditarima isyarah wa isyaratun jeung ari isyarah natikun jalma nu bisa ngomong mah ngan pepatawe hayo Ogerul mu'tadin etan teu dihitung bihan naon itu isyarah teu berlaku tetenya anu bisa ngomong ku isyarah bisa ngomong tapi isyarah saya di mana kunci motor keur ngobrol Sep tunjuk kayak gitu tah tetenya ilapi salah satu ababin angin tilu pirang-pirang bab tilu perkara anu bisa ngomong tapi ku isyarah prak-prakanan teh dan teu berlaku angin dina tilu perkara eta kara berlaku tilu eta naon tilu teh amanil kafiri kaiji amanah jalma kafir wal ibtai jeung mere patwa kaan kila secara diomongkeun lahu kaitu nu bisa ngomong atat tawadhu biha atato nahawudu anjeun bihadal maiku ya cai pa asyaro anena ami awala eta misalkan dia bisa ngomong ya ki Jed ya ditanya Jed mana make wudu caian teu ditanya aja teh misalkan mana mau kesana henteu ibarat kayak ditanya bisa ngomong tapi ku isyarah gitu gitu atau nguk kata ya eta berlaku gitu berlaku isyarah na eta teh gitu ngomong maca Quran mah ku isyarah bisa ngomong tapi ku isyarah maca Quran itu berlaku teu kasup maca gitu Ari ditanya mah mana nyokot senalnya ungek eta berlaku sok kitu paninya urang mau ngomong ungek kayak gitu atau gideug ataranya jeung teh kitu pan gideug jeung ungek ya teteh berlaku eta jadi nu berlaku nanti tilu pan hiji eta lamun ditanya gitu nya ditanya misalkan eta si Jete ditanya eta gitu atau naon deui dina masalah riwayat hadis wa riwayatil hadis jeung dengar riwayatkeun kana hadis kan kila secara diomongkeun lahu kaitu jalma nu bisa ngomong anarwi
nang ngariwayatkeun kaula sadaya teh anjeun hadal hadis kana ya hadis pasar maka isarana itu jalma bisa ngomong karena sanyana kaula eta bener riwayatnya Allah tonton cek si Jaya teh berkasih Ahmad mah hari uing teh narima bejanya hadisnya ti anjeun lewat hadisnya ti anjeunnya ungek misalnya gitu itu kan naam kan ya awala atau henteu rek ungek rek gideuk eta berlaku isarah eta ditanya eta mah naon wae eta mah anu bisa ngomong nuduhkeun tapi teu ngomong kan ku isarah berlaku teu gerak berlaku moal Ki Ahmad bisa ngomong gitu terus ngobrol atau naon bae apa lain-lain nanya nu tadi lain ngajawab atau jeung teu napan bisanya gideg jeung ungek tapi emang ngobrol tapi ku isarah berlaku mana bisa ngomong paling diketawa kalau saya bisa ngomong paling oke waktu KPP ku polisi itu mawasim ya tewa ku polisi paling kayak gitu cek polisi mah ayo ngaco cenah diajakan ngobrol ditanya mau bisa balik cenah ieu mah kan gitu tah gitu api-api piro gitu paling kayak gitu cari aman soalnya itu aya lalakon itu mah aya riwayat aya dongeng gitu lain dongeng kisah nyata baru udah kita keur di Bogor ya tewak polisi ya teh keur manehna bernatur lah teu mawasim teu naon itu ya atuh di tewak polisi ditanya da atuh meureunna da sieun teh geus pipireuan gitu atuh dia tetap balik deh gitu jadi pipireuan untung teh pireunya eta kumaha mun dituliskeun ku Gustinya eta atuh bisa ngomong kan ngomong gitu nah eta mah bisa ngomong jadi pipireuan teh wa kharaja bilabdi jeung keluar kulapat ucapan ma ida ajra naon yen di mana-mana ngaberjalankeun si junub al qiraata kana bacaan Quran ala qalbihi dina hatena junub beda cenah jadi cek tadi jalma anu junub haram maca Quran anu kasebut maca teh berarti pakai lisan ya maca teh pakai lisan maka dina salat anu kasebut rukun ucapan anu 5 tadi teh ya maka itu kudu kulisan kudu kareunge huruf-hurufna teh huruf Allahu Akbar kudu kareunge huruf surat Fatihah kudu kareunge huruf tahiyat akhir kudu kareunge huruf shalawat dina tahiyat akhir kudu kareunge huruf assalam kudu kareunge sabab itu rukun kudu ucapan gitu maca Quran oge ku ucapan kalimat maca teh ngan keur nu hedmah haram maca Quran kumaha cenah lamun dina hate apakah eta hate kasebut ucapan wa kharaja jeung kaluar bilabdi ku ucap kudu ngaran ucapan maida ajrol qiraata ala qalbihi naon mah perkara ida ajro di mana-mana ngajalankeun si jalma nuju maca Quran ngan maca Quran teh kulisan teu diucapkeun al qiraata kana Quran ala qalbi dina hatena eta si junub tah beda eta mah awan junub eta dikir maca Quran ngadarse qul Allahu samad teu naon hate ulah diucapkeun nah syarat nu kahiji teh nya asani jeung ari kadua kunul qori eta buktina jalma anu maca musmi'an eta ngadenge biha kana bacaan nafsahu kana awakna maca
Wa kharaja jeung keluar naon ma idza talafadha yen di mana-mana ngucap si jalma junub walam yusmi jeung henteu ngadengeun nafsa ngabenya jalma junub nafsahu kana awakna junub haitsu atadala sehingga mejena naon samu pangdengena jalma junub wala mani'a jeung teu aya anu nyegah. Cek tadi syarat dina haramna maca Al-Qur'an nu junub teh kahiji macana dina lisan dina hate mah teu haram. Syarat nu kahiji na lisan. Syarat nu kadua naon? Bukti anu macana teh kunul qari'il musmi'an biha nafsahu. Eta buktina eta ayana jalma nu maca Al-Qur'an teh musmi'an eta ngadenge biha nafsu ku dirina kareunge. Eta lamun maca bismillah dan bismillahirrahmanirrahim kadenge ku sorangan nah eta. Syaratna kahiji tadi kudu ku lisan haram. Syarat nu kadua oge kareunge. Eta lamun lisan bibir balem berarti lain lisan atuh kudu kareunge. Wa kharaja ma'ida talafadho jeung kaluar naon yen di mana ngucap si junub gitu. Kumaha cenah lamun teu kareunge maca Al-Qur'an teh kareunge ku sorangan. Wa kharaja jeung kaluar naon ma'ida talafudhu di mana yen ngucap junub walam yusmi'a jeung henteu ngadenge teu kareunge. Jangan maca Al-Qur'an junub matab nafsahu kana awakna junub hayasus saingga i'tidalan meujeuna ada pangreung anu biasa meujeuna teh nya naon samuhu pangdengena teh junub walamanya jeung teu aya anu nyegah teu aya panyakit nu nyegah di dinya teh misalkan torek kitu nya nu normal ya mah teu kareunge ku sora anu normal ceuli normal teu kareunge gitu. Eta mah teu nanaon eta beda kitu nya ngan kumaha cenah lain mah teu kareungeuna teh kudu torek heuh nu torek mah ngar sara teh mah kareunge berarti ai kata kareunge torek tetep haram gitu. Mun urang teu kareunge tah itu jadi syarat nu kadua teh ulah kareunge ku diri urang sorangan gitu. Maca Al-Qur'an syarat nu kaduanya. Syarat nu katilu haramna maca Al-Qur'an teh. Haramna maca Al-Qur'an kerjana nu junub ayat 7 kahiji syarat nu kahiji naon? Kulisan. Lamun hate mah teu naon. Syarat nu kadua kareunge bukti ayana nu bacaan ayana sora kareunge kurang sorangan bari jeung nu ngareungeun eta henteu torek teu kacegah ku panyakit kadua. Nu katilu ayeuna wasalisu jeung ari katiluna kaunu musliman eta buktina nu junub eta jalma Islam. Kumaha cenah lamun ieu mah jalma kafir junub bisaeun maca Al-Qur'an tapi kafir kumaha cenah lamun kitu tah fa kharaja mangka kaluar kafiran sa kafiru jalma kafir. Nah jalma kafir mah teu naon teu haram. Badai kamari jalma kafir dan junub masuk ke masjid kitu nya cicing teu naon. Pala yumna maka henteu haram henteu dicaram jalma kafir minal qiraati tina maca Al-Qur'an. Jalma nu kafir ya junub maca Al-Qur'an teu diharamkeun eta mah teu dicaram deui pala yumna tadi kecaram teu dicegah. Naon sababna teu dicegah?
li adamil itiqadil hurmata karena henteu nekadkeun anak ieu kafir al hurmata kana haramna. Dai kafir moal apaleun haram moal apaleun halal kana masalah Qur'annya. Junub oge mata jalma kafir mah sok sanajan junub teu naon maca Al-Qur'an hegae teu kacegah deui. Naon alasanana li adami i'tiqadihil hurmata karena henteu nekadkeunana ieu kafir al hurmata kana haramna maca Al-Qur'an. Wa in uqiba jeung sanajan eta kafir salasa kafir alia karena itu bacaan. Sanajan disiksa alaiha karena itu kafir. Saya tanya syarat wakati lu wihande me apal haram kerjal manu junub maca Al-Qur'an ngan dina macana Al-Qur'an teh haramna maca Al-Qur'an kerja dalam junub teh aya 7 syarat. Kahiji syarat nu kahiji kulit lisan dina hate mah teu naon maca oge dalam junub teh. Syarat nu kadua naon kudu kareungeut ku sorangan itu haram. Nu katilu naon Islam nu macana gitu masyarakat telu syarat ya telu syaratnya eta. Arabiu ari kaopatna dina syarat anu tadi teh 7 syarat. Kono eta buktina nu junub mukalapan eta kaperdih mukalaf. Pahoroja mangka keluar ku kecap mukalaf saha asobiu budak letik wa maznunu jeung jalma edan sobiu budak letik wa maznunu jeung edan. Tah syarat anu kaopat haram kerjana menuju junub maca Al-Qur'an. Syaratna ya 7 di antara syarat nu 7 nu kaopat teh nyata nu macana kudu nu kaperdih. Mukalaf teh kumaha? Baleg tur boga akal. Heuh matak junub ge berarti baleg tah. Kaperdih. Itu cukup ku balik tapi boga akal deh. Komacana ya mada budak letik ajengan ya no junub nate budak letik maca Al-Qur'an baharaja mangka keluar ya ku kecap mukalaf saha asobiu budak le teu naon eta mah maca Al-Qur'an atakumaya manu edan urang hilang akal teu beres, akalna teu bentes. Junub maneh teh maca Quran. Kumaha cenah teu naon eta mah. Nantan keluar tina mukalaf. Ngan anu waras mah ulah. Nah, waras jag waringkas katanya. Itu ulah. Keur junub mah ada hayang ngaji kudu gelo heula we maneh teh tuh gitu apa yang menang waktu nu gelo nu menang mah gitu. Man ngopi man ngopi wah ada lah mantap gelasna euy. Nomor kasaberiji? Kelima. Apa teh? Tah mata kudu aya buku teh ditulis. Da maca menang ngalogat bisi lieur. Gitu. Syarat teh 7. Anu haram nu junub haram maca Al-Qur'an teh ngabogaan syarat. Kahiji macana kudu kulisan. Gitu. Kumaha lamun nu pira ku isyarah sarua da ngomongna ku peta eta mah teh bisa nulisan tak sarua. Kumaha lamun ku hate? Meunang sok baca nu junub.
Nu junub lagi haidnya nu junub. Itu. Terus kadua naon? Kudu kareunge. Nu kareunge syarat teh. Jadi haram kareungeuna teh. Katilu naon? Kudu Islam, kafir mah meunang, Islam mah teu meunang. Junub Islam maca Al-Qur'an teu meunang. Islam. Nu kaopat naon? Paperdi. Mukalaf, dewasa, geus baleg. Kumaha budak leutik teu naon. Nu gelo teu naon gawe gitu. Jadi nu junub, nu dewasa, nu baleg haram maca Al-Qur'an. Wal khamisu jeung ari kalimatna kunu ma atabihi kunu eta aya perkara ata anu ngadatangkeun ya nu junub ngadatangkeun junubihi kana itu ma Qur'anan eta Qur'an panjang euy ieu mah haesu karena ngadauh qala kimusanib qiraatul qur'ani kana bacaan Al-Qur'an fa kharaja maka keluar naon at-tauratu kitab Taurat wal injilu jeung kitab Injil wa mansukhu jeung Quran anu disalin litilawatihi bacaanana walau baki jeung sanajan masih tetap hukumna mansuh anu disalin kayati rajmi seperti ayat rajam wahya jeung ari eta ayat asehu eta ari aki-aki wa sayakhuhu jeung nini sayakhatu jeung nini idza janaya eta di mana-mana zina syekh aki-aki jeung nini parjimuhuma maka kudu ngaranjam anjeun kaduanana albatatan kalawan pasti negalan kalawan siksa minallahi ti Gusti Allah wallahu jeung ari Allah azizun eta anu gagah hakimun anu mahukuman bijaksana. Syarat nomor kalima nyaeta naon? Syarat nomor kalimat teh eta bukti Quran bukti perkara ayana perkara anu ngadatangkeun nu junub kana eta perkara Quranan eta Quran eta didatangkeun pan kalimatna naon qala musannif qiraatul qur'ani maca Al-Quran, lamun maca Injil, itu, lamun maca Taurat, maca Jabur, gitu. Jadi itu Al-Quran, lain kitab suci, sejen lain. Gitu. Tapi khusus Al-Quran, wasadisu, wallahu a'lam.